payung hiji deui naek mah. Mana? Gedeng. Di mana lin? Ah, di handap jalan kai. Oh, di mana bawa tadi dia? Di kai mah we. Cekeun nya nya. Tu ka kolong teu makan ditupan ku teh eta. Halus tadi di tua tadi. Thank you.
balik itu. Wah. Ngomongin tadi. Halus. Enggak sana, Pak. Oh, di potongannya. Oh, baik. Gila. Thank you.
Thank you.